kaum dangu dongeng parantos dugi kanalika hari cate sukma dicaritaan kunu jadi kolot nanya kita hanya orang teraskin hanca dongeng na atau mangjaya na hatur kinuhun mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pang beberapa mana mangga para wargi sadaya dongeng sakali deui mung sakara karangan mung saukur karangan dongeng lamun aga dongeng para mitra di ade-ade sangkan sae di alus-alus sangkan payus di reka-reka malar siga dangtos didami-damal ieu dongeng kedah ngadamel ngaran para wargi sadaya ngadamel ngaran gedenya janten tokoh-tokoh kedah didamel ai tokoh-tokoh teh aya nu awon aya nu sae jelas para mitra sadaya aya tokoh nu awon aya tokoh nu sae tiasa wae para mitra kaleresan misana kaleresan aya tokoh nu awon sami sareng para wargi hapunten sanes ngahaja ngadongengkeun para wargi sanes mung sakadar ieu mah sigana wae mung sigana wae teu dihaja para mitra namina geus sakadar dongeng di hade-hade sangkan sae di alus-alus sangkan payus di reka-reka malar siga janten sakali deui para mitra saur pengarang saur koswara hapunten bilih nu kasabit nami kasebat tempat mangga para wargi urang teraskeun hanca dongeng para wargi sadaya harita sukma jantung nangadadak ratu komong ngabandungan caritaan kolotna geningan si janu teu nya tujuan pikeun manehna ngahiji cing Neng Yanti sukma memang teu salah omongan abah hidup teh ieu leuwih hade hidup ngajauhan Neng Yanti nyaran deui awewe sejen rek parawan rek rana teu naon-naon rek sahanapeun hideup rek saumur rek nu saluhureun teu naon-naon nu penting mah asa nu sababad kaayaanana jeung urang cik Abu Emeh nyarita Daryanaker najan kitu sajroning ngomong teu poho anu ari ngagilir-gilir si Sigma nah kitu Ambu Sukma kerung lantaran Ambu mah melang salempang si Neng Yanti teh teu disa tujuanku sepuhna hidup teu ditarima aku sepuh Neng Yanti kumaha engke mun hidup di sisia kumaha engke lamun hidup di hina basa nu nyeri nu bakal perih teh lain bae hidup tapi Ambu jeung Abah bakal kaciwit kulit ka bawah daging tak kitu ku kitu na Sukma samemeh ka dalanyuran samemeh hidup meunang ka tugeunah ngalaman ka nyeri leuwih hade hidup ngajauhan di ayeuna loba ka nyeri Sukma boga pamajikan ka anakku beunghar teh ieu nu teu sababa jeung urang teh korban perasaan bising teu nyaho mah oh geus geura dina tulusna hidup moal dianggap minantu tangtu bakal dianggap badega atawa jubul dianggap eta wae bujang tukang geudi kuyaki lain bujang sebutna geus keur pamuda mah dianggapna teh naon purah diutuh nu titah kasarna mah gawe anu biasa dipilambah ku badega tak kitu Ambu apanan kungsi ngarame di sawahna juragan dulah wah gawe dengan amak-amakan wae jaba etalah heueuh dengan sangu oge teu lumrah jeung batur estu diirit pisan samalna tibang samal goang sanguna tibang segede peureup leuhung peureup kolot gede deui mah peureup ge budak leuwah kemet kitu budak leutik teu jauh ti abah oge pan abah kungsi ngaragaji kungsi kuli ngaragaji di juragan ulah basa anjeunna nu warkai di leuweung kolot teh geuning eta mah sugan heuh mere rokok hari tahun teh dihitung-hitung bayaran kawal dipotong majar kentu cina sawareh dipake muli rokok teh ada gitu tuh pan madit numata kasawang di ayuna dina tulus nage hidup bakal lo bakal nyeri bakal lo bakal perih mending samemehna mengpeng urang can prukawin mending hale namang ngeswe jauhan gitu tuh nya apana karasa ngabereneel ka nyeri ka peurih nu ka alaman ku Ambu jeung ku Abah hidup teh Sukma mencanu liana heud apanan mineng Abah jeung Ambu ge digawe di juragan dula komo engke meureun Abah jeung Ambu teh jadi besan anjeuna wah moal boa nganggap naon meureun ka Ambu teh nganggap si kutiplak nu macak geus lah urang dituluykeun hubungan jeung Neng Yanti teh Sukma boh Ambu emeh para wargi nya kitu bah Sukma harita teh para wargi sadaya sapa madegan pisan manehanana hapunten sapa madegan pisan tengidinan anu jaya anak para wargi sadaya kudu ngahiji laki rabi jeung Neng Yanti
wegasin kanyeri kapurih nu bakal karanapan ku anaknya kitu bakal karasa ku dirina maneh. Sahanteuna kolot oge bakal kababawa, tapi Sukma kekeh panceg dina pamadegan. Kaputusan manehanana pikeun milih Neng Yanti, calon pipamajikaneun sasat geus teu bisa dionget-onget deui. Cek paribasana najan naon anu bae nu karanapan ku dirina bakal disanghareupan. Asa laksana ngahiji tinekanan cita-cita. Abah oge ambu, aya naon Sukma? Mawi pami abdi parantos ngahiji sareng Neng Yanti, sepuh Neng Yanti teh bakal miliknya ka abah. Sareng ka ambu piraku sugan abah ambu. Teu nyaah kabesan onaman mah. Ah, geura. Geura ke buktikeun maneh mun kitu. Abdi mah yakin da saur Yanti oge kumaha cenah? Juragan dula sareng ibu Mimi teh jalmi soleh, jalmi bageur ka sasama, komo ka putrana mah. Nyaah ka putrana tangtos nyaah ka minantuna. Nyaah ka minantuna tangtos bageur ka besan. Sukma gede kayakinan. Lamun juragan dula jeung ibu Mimi bakal nyaahkeun ka dirina bakal bageur ka kolot. Oh, jadi karep hidup nu hayang ngamining Yanti teh geus gemleng. Parantos malian tadi ge bade ka kebon. Neng Yanti teh ka diheula ba, ka diheula. Kadieu. Mun saurang teh palay tepang sareng abah kali ambu sakan tenang aya maksad nu mandiri. Bo. Luasan kitu eta Neng Yanti make ka diheula. Kumaha bumi juragan dula kali ibu Mimi uningaeun? Lah, bakal benu temenan meureun. Nya anekat gitu mah nya teu sangka bakal naksir ka anak urang geringnya. Padahal mah pikeun mojang pantaran Neng Yanti, ambu yakin ka anjeunna seueur nu miharep, seueur anu naksir. Oh, ngan eta we bieu Sukma. Make nyebutkeun Neng Yanti ka dieuna bari aya pamaksudan nu mandiri sagala. Nah, aya naon kitu? Bah Dira ngarasa panasaran. Nya aya naon cenah Sukma? Sok bejakeun terus terang. Blak-blakan kadinya ulah disumput salindung di sidang Siroka. Blak-blakan ka mama. Sok caritakeun jeung ka abah. Ulah rek disumput salindungkeun sok caritakeun. Sok. Neng Yanti teh palay nikah ayeuna-ayeuna da anjeunna teh parantos kaluar sakolana. Sakandenan sepuhna oge miwarang ka abdi sareng ka abah supados engal-engal ka ditu. Depangan ka juragan dula sareng juag Mimi. Sukma ngabohong ka kolotna nu dipamrih supaya cita-cita nu dirancang ku manehna ngaharep ka Neng Yanti tinekana. Baru ku tante kitu nya Sukma. Mohon kitu pisan abah oge ambu. Sing percantana tu ka abdi. Kitu geuning cenah geuning ambuna nu kajadianna teh. Nah teu salah denge eta teh Ujang. Rupina mah henteu ambu. Eta cenah Neng Yanti na teu can diamprohkeun ka nulian Sukma. Ari abah nya teh acan atuh mah ge abdi nyaketan Yanti sareng Yanti na ge moal ngalayanan ka cinta abdi. Upami ku sepuhna bade ditikahkeun ka nu sanes. Jadi dikitu sepuh Neng Yanti mau ngangkir abah sareng abdi piwarang kali itu. Kabumina upami Neng Yanti panantos aya nu aya nu kagungan. Jadi kitunya. Kumaha tuh abahana narik di satu juan wae karep si Ujang teh kitu. Ambu emeh neuteup seukeut ka Bahdira. Menta kapastian gancang Bahdira ngawalon pokna teh. Ya taya di jalan dia diwati urang kudung anteur. Kenapa karepan si Ujang amuna? Pugu kitu geuning kanyataanna teh si Ujang ge gede duriat ka Neng Yanti. Neng Yanti na ge ngalayanan ayeuna mah. Kolotna Neng Yanti ngogan ka abah jeung ka si Ujang pikeun ngambung buguhkeun. Eueuh deui kasusah geus kieu mah yeuh karineangan biayana we meureut. Biaya keur mas kawin jeung ipekah. Katempona pamulu Bahdira marah mainaker. Nandakeun bungaheun pisan. Kade ulah kajot borosot tah. Maksud amuna kumaha? Maksud ambu teh ulah sakrurusuhan teuing teu pugu bisi melengkung bekas nyalahan. Bisi harepan teh hancur di tengah jalan. Perlu dipikiran heula sing antep bisi ieu teh bisi mah bisi. Bisi ka nyeri nu kapangih tu geunah nu karasa. Tu geunah nu karanapan pan urang anu ngarasana. Ibu ambu emeh ngawawadianan ka Bahdira sangkan ulah rurusuhan teuing. Pikeun nepungan ka sepuhna Neng Yanti. Lah nah da ieu mah sagala rupa ge geus jelas. Amuna yakin sepuhna Neng Yanti doaeun ka si Ujang. Ka Neng Yanti, heueuh si Ujang kawin dikawinkeun ka Neng Yanti tah kitu.
Nyasa wajib na mungku abah ditepungan kaditu dibukukan babaku nama bisi ngadap alapun bisi majar tun dilalawarakan ku urang tak itu ya gitu anam-anam lah ambu mamareknya nyarek-nyarek mau api piluan berin abah naga siap saya gak dinerima kejadian non baru bakaran apaan oh nyedang dul terus buka bisa nu benghar mah sugan weh bisa diajak paku kumaha tak itu ngan sugan baik kahirupan anak kurang bisa menyat tapi aku ngantep kami nantu hari mitung aja mau benghar mamuna alah ulah di arap-arap teing bisa nyoledat teteh kira-kira kadituna barin oke sukan weh ngan mau awak kajeng si ujang rek dipungguhkan aku kami amuna gitu halus tapi waktu na wali mahan teh ayo na ayo na ujian ujang oh lantaran orang perlu yang hela modal atukur ngawinkan anak teh dimana dina waktu na ngalaman ngalamar teh kosong weh teh jang-jang teh jing-jing era atu nyanya atu sukma abdi abah lain isukan abah rek nepungan sebunan yang janti kan ku abah rek hela kaditu rek dipungguhkan nge mun geus puguhnya hidup ku sorangan kaditu perkara kawin mah teh boy heula sabulan mah da perlu duit atuh. Abah jeung amu perlu ku kumpul heula sung mah. Hatur nuhun atuh bah, atuh hatur nuhun amu. Lain deui para mitra sadaya ngarasa atohna. Pikeun sukma ngarasa harita teh lantaran pamustungana mah. Dina seuseuhanana geuning kolotna nya tujuan pikeun dirina hahadean jeung Neng Yanti. Oge poe isukan jentrena karetetelanaker. Bah dira bakal nepungan juragan dulah pikeun muguhkeun pikeun matotoskeun pikeun ngabadamikeun kaayaan diri manehna jeung Neng Yanti. Ngaso heula para mitra ngaso ngaso.
Mitra sadaya, petingna najan kaayaan geus manci ka maju ka Wanci Janari. Yanti mah teu daekeun sare sakerjep-kerjep acan duka kumaha manehna bet manteng inget ka Sukma. Sukma buah hatena nu poe kamari babarengan jeung dirina. Harita nangkarak bengkang nyawang lalangit kamar. Ningali para mitra akana lalangit. Bari lelembutan mah duka kamana miangna. Nyeri perih tu genah nuka kajadian. Tadi berang lantaran kolot jengnya jadi ua maksa-maksa kadirina pikeun narima ka cinta Cep Buldan. Mamaksa supaya dek dikawin ku Cep Buldan. Berainya mau ngandina sawangan kajadian basa di kebon sama meh manena balik. Kajadian mengandung sajarah keur diri Yanti. Para mitra sadaya manehna ingat kanu jadi panutan belenye. Yanti imut dina hatena ngagerentes. Kang Sukma, kaduhung teh hanya kalab di makan. Bingah nu aya bagja nu aya. Najan waruga kayana leuleus lungse. Gusti hapunten abdi. Abdi leres-leres kieun ka icalan janten panutan. Ningal akang sakitu. Belana ka abdi, abdi bungah luar biasa. Ingat deui kana kajadian basa aya uana para mitra ngadadak pamulu Yanti jadi paketut baeut cipano nyurucut terus nepi ka beungeutna baseuh juuh ku cimata bener-bener ngarasa tugenah nu taya hinggana ku kajadian tadi. Najan kumaha abdi mah ali mun kudu ditikahkeun ka Kang Buldan teh. Kang Sukma narah kajeun raga paturay jeung nyawa kajeun paeh ngora-ngora. Batan kudu teu laksana ka diri akang. Wah istri wah pamaget alim abdi mohon kudu kawin dikawinkeun ka Kang Buldan teu cinta. Kang Buldan leuwih kawas eueuh awewe wae bet kararooh teuing. Mun hayang ngekeuhan jalma ti kampung. Kang Buldan mah mamaksa nu teu suka teu boga kaera. Harita para mitra trok trok kana panto aya nu keketrok. Yanti curingha koreja tudang tapi kacan ge turun ti luhur kasur. Ngadedengekeun heula nu keketrok bari panasaran hayang nyaho. Saha para mitra sadaya nu keketrok teh? Naha indungna atawa bapana nu keketrok kana pantro? Nyai. Nyai. Bu aya naon, Bu? Peuning can sare esok buka pantona. Kianto sakedap, Bu. Geus kitu mah para mitra Yanti turun tina luhur kasur. Cerut ka handap muruh ka palebah lawang panto, berai panto muka. Badadilaan selotna breh katempo indung nanangtung di lawang panto. Bus geus kitu mah indung jeung anak asup ka jero kamar Yanti gek dariuk dina bibir dipan. Kunaon nyai geuning can sare sakitu geus janari teh? Bu Mimit tumanya kanu jadi anakna. Cung eta siga nu tas ceurik naha nyang ceurik kanaon atuh teh nyai? Kitu nanaon bu teh can tunuh we. Teu anu diceungceurikan ku abdi mung emut we kana nasib. Mangeus teh kudu dipikiran teuing bari oge nyai. Keun aya keneh waktu sabulan keur mikirana mah. Eta mah kari kumaha engke we. Nah, sok sanaon sataun dua taun oge tetep abdi mah moal keresa ditikahkeun ka Kang Buldan teh ibu. Naha? Teu kuna naon teu bogo geus kedik oge abdi mah alim. Kurang kasep. Henteu. Pedah dulur keneh. Sanes. Nah, atuh padahal mah kurang kumaha beungharna atuh. Teu cekap ku beunghar, teu cekap ku kasep tuh da Bu. Ari alim mah alim mah nya kada dipapaksa. Aduh mah tunduh wah. Ih, keukeuh pageuh geuning pamadegan hidup teh. Nyai, atuh sugan mah geus boga kabawa mah nya. Henteu. Ulah ngabohong nyai sok belak-belakan ceritakeun ka ibu. Henteu da teu ngabohong abdi mah. Nyaan? Cenah ceuk beja mah. Naon ditu Bu? Aya wartos naon? Rada curing hak katena ngegebeg oge sok sieun nu jadi inungna nyahun. Kana hubungan manehna jeung Sukma. Ceuk beja duka bener duka henteu, cenah mah cenah, cenah Bu Mimi kawas nu asa-asa para mitra nyaritana mindeng runda gerandeg. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso. Thank you.
sadaya harita Yanti beki tagiwur hatena beki ratug jajantungna. Wartos naon bu, wartos teh. Nah naon teh, ini maksudku ibu penasaran abdi mah bu. Yanti beki penasaran para mitra. Wal ama ka ibu ngomongku ibu diceritakan. Mual atuh bu. Nyaan. Naon teh, kitu abdi mah teh naon-naon. Cek beja, cena-cena bejanya, majarkeun teh cena hidup teh hadean jeung anakna Bahdira. Bener teu eta teh nyai? Kang Sukma anu dimaksud ku ibu teh? Begita giwur hate Yanti mangsa harita. Nya. Pamiloros bade kumaha, Bu? Yanti neuteup seukeut ka indungna. Mun nya kitu teh teh lah hidup salah pilih anak ki. Nah, kitu. Lantaran si Sukma mah anak jalma teh kaboga atuh ye. Kolot nanti bang tukang bubur macul. Mau nyari si Sukma bok kasih Sukma bok hari kacepul dan mung liur ngabandungan anak ibu mah ah bade liur bade itu gitu tapi udah panutan Yanti mungkang Sukma saurang bu nyerahkan siapa untung bapak mana canyahun mun seg nyahun wah bakal ngamuk nyanya Yanti ya hadena ibu mah pageh nyaka Rusia ajan gis nyaho gajan hidup minang kadi itu kadi ya susu lumputan yang si Sukma tuh iya lo bawa omong ke bapak mana. Da sugan teh ukur beja, da sugan teh ukur heureuy. Ari teu teh nya geuning hatena geuning kitu. Nya an ngarang-ngarakeun maneh mah. Sarua jeung ngagejiretkeun harkat darajat nu jadi kolot. Sarua we jeung neuneun kokotor dina luhur sira. Ieu tah, ieu mah sintenya mah teh ieu. Ku sanes ibu sareng apa teu di oge abdi mah tetep bakal satuhu mi Gusti ka panutan hate nu jenengan Kang Sukma. Abdi mah kacinta moal aas moal luntur salawasna bakal manjang. Pakana mah abdi mah bakal abadi. Muka Kang Sukma saurang mah ka olok ku harta bana moal kabita ku mobil sedan bu teu jaman ku aya mah dipaksa-paksa diadu-adu teh kuno feodal Yanti bumimi nyentak rada tari nepi ka kadenge kaluar juragan dulah oge kaparengan ngalilir curingha juragan dulah anu curinghak pedah ngadenge nu nyentak ti jero kamar anakna gancang turun ti luhur kasur. Tuluy muru ka jero kamar nu jadi anak sup ka jero da panto kamar kaparengan muka. Aya naon ieu teh ribut kieu? Saur Padulah bari nangtung gigireun Bumimi. Itu tuh ibu Pak Tuda. Aya naon ibuna? Mah bari bina nu hoghag wayang ka jeung anak wayah kieu. Teu aya naon ibu mah nyare ka si Nyai supaya ulah nyileuk wae. Ulah ngalamun wae ku ibu teh dikieukeun Nyai jeung nyileuk bae mah mending geura sare bising gering kitu tah apana ari pe kana nyanya ngangang teh malah nu lain-lain nya keuheul atuh ibu oge tetela Bumimi teu terus terang dina nyaritana lantaran mun terus terang mah sieun Padulah ngamuk ayeuna mengka ningkeur meujehna sepi jempling Yanti ngabandungan omongan indungna harita hatena ngemplong. Ngarasa panuju ku ayana nu jadi indung mindingan kana kaayaan nu sanyana. Najan sakumaha keuheulna ge teu burung ngarasa atoh nu aya para mitra sadaya. Atuh da tunuh, Pak. Gek para mitra Padulah diuk sisi bilipan. Terus ngusapan kana sirah Yanti di barung ku kadeudeuh anu pohara. Kadeudeuh nu taya watas wangenna. Pok Padulah ngomong leuleuy ngagambarkeun poharanya ah kana jadi anak. Nyai, geus geura sare anguran mah kurang hade nyileuk wae. Jam moyah kieu teh ye. Geus janari, geus ulah loba lamunan bari nage ulah loba di pikiran, sok geura sare. Bisi mata kering ge kana awak, kurang sare mah pancilaka ka urangna. Yanti unggeuk geus kitu mah goledag ngagoledag tuluy disimut ku simut nu ngalumruh. Disimutan ku Padulah, jung Padulah cengkat. Tinggalkan ku apanya? Yanti unge. Sok sing timbra nyanyinya. Cek Bumimi bari nuna guguling gigireun Yanti. Yanti unge bari belenyeh imut ka indungna. Yo tinggalkan ku apanya? Mama. Bumimi jeung Dulah harita kaluar ti jero kamar Yanti terus asup ka kamarna. Goledag ngagoler nuluykeun hanca sare dina peuting harita. Kacaturkeun para mitra sadaya isukna wanci pecat sawen. Pabeberang wanci pecat sawat. Bahdira keur lumaku sorangan najan ngajug-jug ka lembur babakan peundeuy pikeun nepungan. Ajuragan Dulah kaluut di Bumimi. Ibu Ramananing Yanti harita teh para mitra sadaya keur ngagedig we leumpangna teh. Leumpang geus jauh ti lembur nya kitu deui.
Kalau murah anu dituju teh masih keneh jauh, sasat ayeuna mah keur aya di setengahing perjalanan. Kesang masihan sakujur awak, baju nepi ka jibru. Nyakitu deui beungeut nepi ka jibru ku Kesang, najadinya jag-jag keneh. Tapi da geus kolot teh teu burung rasa lungse. Rasanah nai leumpang nabah dira harita. Bari leumpang bari hatena. Henteu reureuh cumarita. Sukma, Sukmanya kahayang cepet pamohalan teuing. Make bogoh kaneng Yanti sagala. Habongnya cinta, sok matak bohong kana sagala-galana. Heueuh, bogoh mah teu pandang miskin beunghar. Nepi ka hidep Sukma. Mi cinta ka anak jalma kaya, mi ka bogoh kana jugala. Jalma pangbeungharna dilemukur babakan peuneuh jeung sabudeureuna mah atuh. Hidup geus teu beunang dicareku kolot Sukma. Abongnya kacinda hidup pohara rosana nepi ka teu bisa ditawar-tawar deui. Geus bogoh teh bogoh teu bisa diongit-ongit deui. Padahal mamatak naon neangan awewe sejeh nu sababad sataning jeung kaayaan urang, nu satata jeung kaayaan urang Sukma. Mocomang dina tungtung hate bah dirangupat kaayaan nu jadi anak. Bari anger nikreuh ngeureuyeuh ras di bah dira inget kanu bakal ditepungan. Nyawang kajadian engke mundirina geus adu hareupan jeung juragan dulah katut ibu Mimi. Oh, kaayang mah juragan dulah rawuh garwana teh leah manahna soleha tehna. Oh, daek narima kadatangan aing kalayan kasomehan. Daek narima anak aing dijadikeun calon pimpinan dueunana lantaran teu kasawang. Pisah kumaha henteu aing raheut hatena. Tugeunah hatena anak aing mun teh mah juragan dulah nolak kana panglamar aing ayeuna. Duit mah wayeuh. Tadi isuk-isuk pamajikan aing kadaya heula ngajual heula ali. Lumayan tibang 2 gram ge. Jeung teu mawa mah era. Tungitung panyangcang we, nyangcang Ning Yanti sangkan teu leupas deui ka nu sejen. Jejeg panceg nyang hareupan Sukma sakitu tah. Heuh, anak aing maksud teh. Bari ka mana, Bah? Hayeuh, meni ruas. Ngarenjag para mitra Bah Dira aya nu nanya nya teh kumangdana. Harita teh nuker lempang bari ngalamun heug anu nanya barang disidik-sidik nu nanya. Beulenyeh imut kapi asem kula lampahan sorangan, lempang bari ngalamun. Hehe, Jang Dana. Tas di mana Jang Dana? Bah Dira malik tumanya kanu nanya ka manehna bieu. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso, ngaso. Sulti Ciater abdi mabah ari abah geuning ari rawae teu sareng nini. Bari ka mana eta bah? Keukeuh eta jalma nu ngarandana hayang nyaho kana pamaksudan Bah Dira. Oh, kadinya Jang Dana abah teh bade ka babakan beuneuy aya ka periogian ka juragan ulah. Bah Dira terus terang balaka nerangkeun pamaksudanana. Bade ka babakan beuneuy. Nyana geuning siga nu heran make kerung sagala aya naon? Eta anu bade kabobakan pun itu bet kadieu jalana kunaon mengkol ka wetan atuh sanes mengkol ka kulon pan ieu mah kalembur burahol terasna teh abah astagfirullahalazim
Nyawe, gening abah teh bieu ngadon mengkong ngetan lain mengkong ulah deuh salah. Abong bari ngalamun hayu atuh barang jeung abah. Abah rek balik deui engke beureun bisa di parapatan mumungang. Aduh. Abong geus kolot cok limpeuran abah teh. Bah dira kapi asem kula lampahan sorangan. Ongkoh rek kababakan peundeuy tapi bieu sanggeus tepi ka parapatan mumungang. Ngadon mengkol kanu katuhu kawetan lain mengkol ngencang. Dapanan lembur babakan peneui mati parapatan memungang teh ngulon bari geus deukeut. Tungtungna bah diramengko de kakulonkeun leumpang dibarengan kumang dana nutas di Ciater. Rek balik ka lemburna urang pangkalan mang dana mah sigana maneh nama balik ka Ciater ti Ciater teh tas ti eya tas apa mitra tas niang beas yang beas teh maksudna neangan beas tukang ieu bandar beas. Dari bari mau tanggungan sagala sajroning lempang bareng najan mang danat tumanya rek naon-naon gepang na bahdira nepungan juragan dula bahdira terus terang ukur nyebutkan rek aya keperluan we cukup kusak itu tekurang tiliwi pang na ngajawab gitu soksin dina kanyataanana juragan dula tenarima kana kadatangan manehanan sanunya ho bejangenan sukma bobogohan jeng neng Yanti geus aya bejana ka juragan dula. Boh juragan dula hatu tentu heuk pasti peureumeun. Amun ngadenge caritan eta pasti ngamuk. Oge terus ayeuna mah kasemahan ku dirina bua-bua manehna bakal diusir. Teukung silila para wargi geus tepi ka parapatan. Memeh pisah Mang Danang ngodok saku baju sing horeng ngaluarkeun bako mole sakeupeul. Sok dibikeun ka Bahdira. Tur lumayan bae bako sebul ya. Ieu pebaragian balah tamak ieu we tamangahaneutan ieu naon teh ieu ulah pati paiting ieu lah letah kitu aduh nuhun aduh Jang Dana aduh aduh nuhun katalima ku abah aduh rejeki alhamdulillah nuhun Gusti aduh nuhun Jang Dana hayu aduh mangga mung kade nya bah nya mung kade naon Jang Dana Bahdira nurek ngalengkahkeun suku jadi ngarengkong. Mun kade mah pahna ulah ngalamun deui bilih kalangkung atawa bilih ditajong. Sugane naon boro di Bandungan moal aduh ayeuna mah Ujang. Hayu Ujang. Mangga. Geus kitu mah Mang Dana kebat leumpang ka kidulkeun. Sedengkeun Bahdira leumpang ka kulonkeun bari ingetanana gembleng deui. Kanu dimaksud nyawang jeung ngira-ngira naha bakal kumaha reaksi juragan dula jeung Bumimi engke lamun seugeus tepung jeung dirina. Para mitra sadaya, saparapat jam ti harita Bahdira anyog kaburuan. Hiji imah gedong pulas bodas ngeplak, gedong sigerong tilu tingkat pohara agrengna. Di pakarangan eta imah pinuku pepelakan kembang warna-warni pohara endahna. Estu pikar sepen ningali tesanyana, kencawin ayah garasi tempat mobil. Kalian sidiku Bahdira katingali mobil sedang ngajugrum. Netelakeun nubuga imah keur aya di imah. Bahdira hari tapi mandeg mayong rek asup kumaha rek cicing wedidinya di sisi jalan muanya tungtungna lila maneh nangaleng hang ngajanteng nangtung di lawang pagar besi. Pagar besi satangtung budak katempona wewengna keran dicet hideung herang ngakeun celang katojo cahaya panonpoe. Lila Bahdira anggur mencerong kana wewangunan gedong imahna juragan dula. Dirina asa pohara leutikna aya hareupeun eta gedong agreng. Najan sanya namanehna mineng kadinya. Kitu mun dititah digawe di kebon atawa di sawah atawa dititah digawe di nuliana. Tapi ku datangna ayeuna bari mawa maksud anu mandiri ngajadikeun diri Bahdira asa wegah jeung rempan. Sok sieun jol haok we manehna diusir dicarekan lak-lak dasar mun teu mah engke manehna nerangkeun maksud anu sanyana. Watosna seueup di para mitra. Tuih kadieu heula carios nyambung nu judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun ye dongeng kirang nyugemakeun hapunten kasuhun. Para mitra sanes kirang sono mangga atuh sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.